Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Dipayun sami-sami orang sanggakeun puji sinarang syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala. Sholawat sinarang salam mudah-mudahan nasib dilimpahkeun, nasib dicurahkeun sakersana junjungan urang wasana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakitu deui ka keluargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in, ka tabi'in, oge urang sadayana anu janten umatna sing pamudah-mudahan king syafaat dinantana di yaumil qiyamah, amin ya rabbal alamin. Para kiai, para asatid, para sepuh sadayana anu kupribados dipihormat, bil khusus ka sadayana dewan guru di rumah santri, para pimpinan pondok pesantren, oge ka pengurus rumah santri. Anu alhamdulillah dina injing ayeuna pisan parantos nampak hadir di tengah-tengah urang sadayana. Pamudah-mudahan aranjeunna Allah Subhanahu wa taala masih selalu dipaparin kesehatan, ditambih-tambih kabarokahan sareng kamuliaan, amin ya rabbal alamin. Bil khusus kekersana sahibul bait, pimpinan pondok pesantren Kiai Mukhlis anu alhamdulillah bantena parantos bersedia nyayogikeun memfasilitasi kanggo terlaksanana ieu pangaosan. Urang doakeun pamudah-mudahan naon-naon anu ku anjeunna parantos dikorbankeun dibales kalawan kebalasan anu pangsae-saena Allah Subhanahu wa taala, amin. Para jamaah sadayana, para kiai sarta santri ibadah ngahancakan sakumaha badak ieu kitab nyuhun kahapunten sareng dimaklum tos pasti seueur lepatna sakedik leresna. Jadi aya nu lepat, mudah-mudahan Allah ngahampura jeung semata-mata eta tina kabodohan pribados. Pami aya anu leres kahartos kanamaan urang sadaya tiasa diamalkeun semata-mata eta adalah hidayah sareng taufik ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dina bab mujahadah hadisna anu kahiji. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fal awwalu maka ari hadis anu awal, hadis anu kahiji. An Abi Hurairah, eta ti sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala nyarios Abi Hurairah, qala Rasulullah nyarios saha Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha ta'ala sanyanyana Gusti Allah taala, qala eta nyarios Gusti Allah, man ada li waliyan faqad adantuhu bil harbi. Man sahajal ma'ada anu mamusuhan man li ka'ain waliyan kana wali faqad adantuhu maka teman-teman merenya ho aing hu kana eta man bil harbi kalawan perang.
wa ma taqarraba jeung ibadah ilayya ka aing abdi saha hamba aing bisyai'in kalawan hiji perkara ahabba anu leuwih dipikarsa ilayya monggo aing mimma tibatan perkara iftaratu anu geus merdukeun aing alaihi atas eta man abdi wa ma yazalu jeung teureun abdi saha hamba aing yataqarrabu eta gawe ibadah abdi ilayya ka aing binawafil kalawan pirang-pirang sunnah hatta uhibba sehingga cinta aingku kana eta abdi fa idza ahbabtu maka tatkala cinta aingku kana abdi kuntu maka aya aing sama'ahu eta pangrunguna abdi alladzi yasma'u anu ngadenge abdi anu ngarungu abdi bihi kalawan eta sam'a wa basarahu jeung paningalina abdi alladzi yubsiru anu ningali eta abdi bihi kalawan basar wa yadahu jeung leungeunna abdi alladzi yabtishu anu nenggel eta abdi biha kalawan eta yad eta napi latih maka warijlahu jeung sufuna abdi allati yamshi anu lumpang abdi biha kalawan eta latih wa in sa'alani jeung lamun minta abdi ni ka aing a'taitu maka mere aing hu kana eta abdi wala in ista'adani jeung demi lamun menta diraksa abdi ni ka aing la u'idanna maka pasti ngaraksa aing kana eta abdi rawa riwayatkeun kana hadis al-Bukhari saha Imam Bukhari wal wallahu a'lam bi muradi. Para jamaah, para guru sadayana pamit na coba munafik na para jamaah, para guru, para kiai sadayana anu sami-sami ku pribados dihormat dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Neraskeun kana sakumaha bab anu disusun ku mu'alif nyatana al-Imam Nawawi radhiyallahu anhu dina bab mujahadah kamari ayat-ayat Allah parantos di carioskeun parantos disebutkeun tentang sungguh-sungguhna dina beramal, bahkan kamari dijelaskeun sungguh-sungguh dina amal kahadean dina salah satu ayat wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Beribadah ka Gusti Allah batas maksimal urang berhenti ibadah adalah sampai datangna kematian. Selagi orang hirup, selagi orang bernafas, boga masih kene boga akal, maka keharusan beribadah ke Gusti Allah Subhanahu wa taala tetap masih ada hakuman, masih ada perintah terhadap orang sadayana. Contoh letikna ketika Allah ngawajibkeun ka urang salat di antarana rukun salat lamun mampu adalah nangtung. Ketika jelema gaduh alasan syar'i udzur syar'i salat teu tiasa nangtung tiasa bari calik. Calik teu tiasa bisa bari ngedeng nyangigir. Ngedeng nyangigir teu tiasa bari nangkarak. Sampai ujungna aya istilah ngajalankeun salat dina hate urang. Lamun tos tiasa teu tiasa ngajalankeun salat dina hate urang, berarti eta jelema geus teu bisa normal. Bahkan bisa jadi nyawana tos teu aya kakara kewajiban salat diangkat ke Allah Subhanahu wa taala dina diri urang. Ieu salah sahiji isyarat bahwa ngalaksanakeun kewajiban
ngalaksanakeun ibadah terhadap Allah Subhanahu wa taala henteu terbatas. Hanya anu bisa ngabatas antara ketaatan urang ka Allah, bakti urang ka Allah adalah kematian. Lamun dina salah satu ayat dina Al-Qur'an, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah memerintahkeun kana hiji awak illa wus'aha, kecuali semampuna di dieu, lain berarti urang sakadaengna memaksimalkan kemampuan pikeun beribadah terhadap Allah Subhanahu wa taala. Dalam arti moal pati-pati Allah nurunkeun parentahna, moal pati-pati Allah nurunkeun laranganana, terkecuali urang anu kataklif ku Gusti Allah lewat syariat Islam ieu, kecuali Allah geus nyaho mana batas kemampuan urang. Moal pati-pati Allah nyariatkeun haji, lamun di antara umat Islam moal aya anu mampu munggah haji. Moal pati-pati Allah nyariatkeun urang neangan ilmu, dimulai gurudag nepi kalian lahat, lamun di antara urang teu mampu, mantap ku Allah diturunkeun syariat taklif farentah jeung larangan ka urang sadaya, Allah geus terang bahwa urang bakal mampu ngalaksanakeun hal eta. Mantap dina parentah Allah kan terdiri dina 3 kategori. Nomor hiji wajib ain, salah satu kewajiban individu anu teu bisa diwakili. Anu kadua bila kewajiban akara sabuna, lamun kesorangan perorangan moal mampu maka aya hukum fardu kifayah. Bahkan aya perintah Allah dilaksanakeun kening pahala, teu dilaksanakeun teu janten dosa, eta lah anu disebut sunnah. Namun sadayana baik anu fardu ain ataupun anu fardu kifayah ataupun anu sunnah, eta sadayana sami-sami parentahan ti Gusti Allah. Cuman beda status hukum anu diatur ku fikih. Para jamaah sadayana anu dimuliakeun ku Allah. Bahkan dina ieu hadis supaya mendorong orang kana kesungguhan dina beramal terhadap Allah Subhanahu wa taala. Dina ieu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyarioskeun hadis kudusi, man ada li waliyan, saha jalma anu ngamusuhan li kana kabogaan aing, saha waliyan seorang wali. Sahari seorang wali kakasih Allah, sahari kakasih Allah jalma-jalma anu takwa, saha jadi jalma anu takwa anu ngamaksimalkeun diri pikeun ngalaksanakeun parentah Allah, ninggalkeun larangan Gusti Allah. Saha jalma anu masyahan kana wali aing cek Allah, faqad adantuhu bil harb, bejakeun ka eta jelema nantang perang ka aing. Jadi lamun dibahasakeun urang mah kitu sia. Saha jalma anu merangan masyahan kana kakasih aing, kana jalma takwa, kana jalma taat, faqad adantuhu bil harbi, eta jelema ditantang perang ku aing. Faqad adantuhu bil harbi, bejakeun ku anjeun kana eta jelema nantang perang aya kitu mah ka aing. Para jamaah sadaya dimuliakeun ku Allah, hartina naon? Lamun anu nantang perangna Gusti Allah, sedengkeun Gusti Allah ieu maha sagala-galana, kira-kira pikeun anu merangan ka Gusti Allah lewat merangan, lewat maseaan, lewat ngahasudan para kakasih Allah, para wali-wali Allah, kira-kira jelema nu kitu meunang moal perangan. Jang jauhkeun kana menang. Karena merangan, maseaan, ngahasudan, ngazolim kana kakasih Allah, kana wali-wali Allah, kana jalma anu takwa, sarua jeung merangan ka Gusti Allah dalam artian geus moal aya pimeunanna. Katakanlah urang nyokot contoh misalkan kakasih Allah na ulama, pan aya lieu ulama mah daging ulama eta beracun. Aya racunna. Ngahasud ulama, ngahasud ahli ibadah, ngahasud ahli taat, ngahasud jelma anu terikat dengan syariat Allah. Adantuhu bil harbi, perangna hakikatna lain jeung jelema anu dihasud, tapi langsung jeung Allah Subhanahu wa taala.
tah ieu mah nan saukur bisyarah panghubungah. Jadi jelema anu taat takwa ka Gusti Allah sampai menang waliyun min auliyaillah muhibbun min ahbabillah. Jelema anu dikasihi dicintai ku Allah ternyata mendapatkan tempat anu terbaik di sisi Allah. Jelema anu ngahasudanana langsung Allah anu nangani, jelema anu ngamusuhanana langsung ku Allah anu nangani, jelema anu ngazolimna langsung ku Allah ditangani. Jadi lamun ningali geus pangkat kana waliyun min auliyaillah ta'ala mah geus teu kudu butuh ilmu weduk henteu. Jelema nu ngahasud teu kudu dibalas hasud, jelema nu ngazalim teu kudu dibalas zalim, cukup Allah unggul anu ngabalesna. Eta bisa roh. Nang dina hadis ieu maksudna supaya naik jeung mujahadah, pikeun naik kana derajat kakasih Allah, pikeun naik kana derajat kawalian ti Gusti Allah teh lain perkara anu mudah. Kanabian mah teu bisa diusahakeun, tapi hadis ieu secara tidak langsung ngadorong ka urang sebagai umat Islam bil khusus pribadi khususna. Jadi pikeun mencapai derajat ahbabullah kakasih Allah, pikeun mencapai derajat waliullah bisa diupayakeun. Bisa dipayakeun walaupun masihan derajat kawalianana eta mah hak prerogatif Allah, akan tetapi orang bisa berusaha. Dalilna mana? Ieu hadis. Supaya mencapai kana derajat kawalian di Gusti Allah sampai Allah jadi pelindung urang tina sagala-galana. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma iftaradtu 'alaihi. Tepati-pati aya jelema gawe ibadah ka aing cek Allah. Bi syai'in ahabba ilayya mimma iftaradtu alaihi. Ku perkara anu ku Allah geus diperlukeun. Pikeun mencapai derajat kekasih Allah, pikeun mencapai derajat muttaqin, bahkan sampai menang gelar waliyun min auliyaillah. Walaupun eta gelar hanya Allah anu nyaho, bahkan jelema anu menang gelar waliyun min auliyaillah, jelema jadi kekasih Allah jeung wali Allah, jelema lagi teu nyahoan. Tetapi setidaknya usaha pikeun mencapai derajat kadinya. Nu pertama adalah ngalaksanakeun kafarduan ti Gusti Allah. Derajat kekasih Allah, derajat waliyun min auliyaillah, derajat muttaqin moal mungkin bisa didapatkeun ketika urang ngajalankeunana kafarduan ti Allah teu acan kalaksanakeun. Teu bisa diluncat langsung kana sunnah. Teu bisa diluncat langsung kana riyadah anu dianjurkeun ku para ahli-ahli, ku para naon disebutna ahli-ahli Allah. Tetep di antara cara, di antara tingkatan tangga pikeun mencapai kana waliyun min auliyaillah setelah selesai melaksanakan perkara anu diwajibkeun ku Allah. Bahkan secara fikih wae pantos kalangkung ketika ngajelaskeun tentang bab salat ya, urang kadangu di pangersa kasepuhan guru urang sadaya aya kalimat kieu dina Fathul Mu'in gani. Wa haruma alaihi at-tatawwu, di mana salat perdu, ini jelaskan pada salat, di mana salat perdu anu katinggalan can di kodoan haruma alaihi tatawwu, haram digawe anu sunnah. Setidak-tidaknya kudu berbarengan ketika orang sunnah digawean, kodo oge digawean. Nyalain salat tungkul puasa ge kitu. Haram migawe sunnah lamun aya keneh boga kodoanan puasa wajib. Oh no, pas puasa wajib loba nu katinggalan ujug-ujug kana pelet teu aji. Cenah geuning diijabah doana lain ijabah sigana istidraj eta mah. Karena lamun rek mencapai kana ijabah kudu selesai. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya. Tepati-pati aya hiji hamba ibadah ka aing cek Allah ku hiji perkara anu leuwih dipikarsa. Naon eta ibadah? Mimma iftaradtu alaihi. Laksanakeun heula, selesaikeun heula, bereskeun heula anu wajib. Jadi aya skala prioritas. Karena beres anu wajib, salat wajibna beres, puasa anu wajibna beres, bahkan gaduh harta anu sanggup munggah haji beres, munggah hajina, boga nisab zakat beres zakatna. Wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil.
Teureun-eureun hamba aing cek Allah ibadah ngadeukeutkeun diri ka aing lewat ibadah sunnah. Puasa sunnah, saum sunnah, sedekah sunnah, santos beres kabeh. Sebab sungguh-sungguh dina sunnah ieu hatta uhibbahu sampai Allah memberikan predikat pikeun eta jelema farduna selesai kemudian sungguh-sungguh dina sunnah hatta uhibbahu sampai aing ngangkat jadi derajat habibullah kekasih Allah atau setidak-tidaknya dengan bahasa para ahli ma'rifat disebut waliyun min auliya illah. Jadi masalah fardu mah ada kewajiban wajib eta mah fardu mah tapi pikeun mencapai derajat jelema muhibbin jelema anu dicintai ku Gusti Allah muttaqin bahkan sampai waliyun min auliyaillah ieu jelas bisa dicapai dengan ibadah tambahan yakni ibadah nawafil. Ngetak tingali para ahli-ahli makrifat mah santos beres anjeunna fardu tos pasti salat farduna tos beres puasana tos beres segala enak hal-hal anu jadi taklif pikeun aranjeunna geus beres tingali salat sunnahna rawatib qobliyah ba'diyahna dilaksanakeun bahkan muaqqatna duha tahajud witir teu kakantun ditambah amalan-amalan zikir sunnahna zikir sore zikir isuk ditambah deui sholawat aurat sholawatna ditambah zikir Qur'ana maca Quran aya nu sapoe sakali hatam aya anu 3 poe sakali hatam aya nu 10 poe sakali hatam aya nu sabulan sakali hatam tah urang dina posisi nu mana urang mah can hatam-hatam bahkan aya tuna katuna baheula Ramadan can hatam ayeuna can kailik deui can kailik deui Al-Qur'an age ka mana poal para jamaah sadayana pikeun mencapai derajat waliyun min auliyaillah bahkan kapungkur pun guru na bapak jadi abdi teh pan ya selain memang di bapak da guru bapak teh caket upami aya amanat teh sok disampaikeun kitu lewat hati orang ka dieu nyebutna teh mamang wae saur pun guru na bapak teh kapan asa bapak teh mamang gitu sok disebat namingan kitu orang ka dieu cenah sok aya amanat ka dia naon para ulama eta guru na bapak teh nu di lemah duhur gunung bunder keneh eta salat sunat mutlakna 100 rakaat anu satu acan jenengan tungkeun teh kan jamaah dalailul khairat ketika abdi sogeran teh sok aya keamanatan teu nyebatkeun bapak untuk bapak urang ka dieu teu sebut mamang wae ka putrana ieu kitu nya dan mengalami hikmah pun bapak teh jadi terang di mana lain hanya tina cariosan dan memang abdi nyaksian waktu sebulan puasa ngaos hikam teh tabuh 11 atau tabuh setengah 12 bulan puasa nah tatos taraweh teh antosan cenah bapak mau katiasa ngaulang hikam keun wae bade tepan nah tepanna naon 100 rakaat salat sunat mutlak lain rawatib mah teu dihitung terus nanti beres salat sunat mutlak anu 100 rakaat tambah wirid ayat kursi 1000 dan nyempengna pan selain sholawat dalailul khairat eta dicemuhna teh hizib azam atau anu karangan Syekh Ali bin Sultan Muhammad anu teu sembarangan jelema syaratna kudu salat 100 rakaat sunat ayat kursi 1000 eta mah geus kitu eta mah luar biasa lamun ningali kadinya lagi urang anu nyebut kiai asa can santri-santri acan cenah lamun ningali kana amalan para kakasih Gusti Allah. Para jamaah sadaya muliakeun ku Allah. Eta nawafil siga kitu. Gambaranna praktekna. Mata lamun abdi nyarioskeun ka dieu, tong ningali ka abdi mata abdi mah nyandak contohna para guru, para sholihin, para muttaqin kitu. Dan geus jauh abdi. Kadang-kadang memeh ini ke rumah santri ge pan teu duha teu laksanakeun acan abdi mah. Jauh kene. Heuh lain nyindir ieu mah ka pribados nangka meureun sarua jeung pribados satu sarua kedulna meureun kitu. Kadang-kadang orang memeh rumah santri ke pantes ayat-ayat acan tadarus Al-Qur'an. Heuh pribados ieu. Sholawat teu hiji teu dua acan kecuali dina salat subuh meureun dina bacaan tahiyat awal jeung tahiyat akhirnya. Para jamaah sadayana tapi pikeun menjadi derajat muttaqin waliyun min auliyaillah habibun min ahbabillah adalah lewat sunnah. Keur nyaritakeun kesungguhan
mujahadah fil a'mal. Eta dicontohan ku para ulama, Dah lamun urang geus sungguh-sungguh dina amal anu sunnah mah nu mana wae nu kurang demi cepong sanajan teu tiasa sadayana arek dina qobliyah ba'diyahna arek sungguh-sungguh ya dina rawatib jeung muaqqatna mangga nu penting dijalankan dengan istiqomah sampai ke Allah memberikan anugerah hatta uhibbahu aing cinta ka eta jelema sebab selain ibadah farduna selesai ditambah ku pasunahan puasana rek make Senin Kemis mangga atau rek puasa Daud mangga sapoe puasa sapoe buka urang mah kadang-kadang sapoe teu puasa sapoe buka atau teu puasa-puasa kitu mah ya Allah tabarakallah ribu bahaya jadi waliun min auliya atau minimal muttaqin nah urang mah disebut kiai kadang-kadang disebut jelema ahli ibadah dan jelema tara salat lain jeung Allah cenah eta mah getol cenah salatna padahal salat jam 1 salat zuhur getol we da jelema tara salat ieu uyuhan jeung Allah macan tentu sedengkeun jelema disebut ahli ibadah waliyun min auliyaillah habibun min ahbabillah adalah Allah anu merekna bahkan jelema anu dibere Allah kitu nya oh batur nangke kacirina aya fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu di mana aing geus cinta ka eta jelema anu ibadah farduna selesai nawafilna sungguh-sungguh dilaksanakeun komo seueur bari dawam keur teu seueur ge saeutik tapi dawam istiqomah tah di mana eta kaula geus cinta ka eta jelema sebab aya tambahan ibadah lewat sunnah kuntu sam'ahu ceulina pangdenge Gusti Allah gitu bae lah beh gampang pangdenge Gusti Allah hartina eta ceurigna ngadengena dibere ngadenge ku Allah urang ge aya ngadengena mah dibere ku Allah nang beda jeung wali-wali Allah paneta teh lain carita mistik misalkan aya hiji waliun min auliya urang mah lamun rek ngagegerok ka jauh kudu make HP aya jelema waliun min auliyaillah mah da ceurigna geus beda jeung urang lamun hayang ngobrol jeung guruna teh teu kudu neangkeun teu kudu make HP cukup telepati jarak jauh antara Bogor Lampung bisa aya sapali guru nyareskeun bapak piwarang ka ditu cenah ku guru lewat naon cenah di horeng lain deui meureun geus lain cacahkeun urang eta mah karena ieu kuntu sam'ahu aing geus jadi ceurigna alladzi yasma'u bihi anu ngadenge eta si wali teh si Habibullah teh si jalma takwa teh ku eta pandenge tapi geus lain sapandengena siga urang pan urang mah ulah bisa kitu antara jalma soleh hubungan jarak jauh tanpa aya alat siga ayeuna pan adzan ge loba teu kadenge atau kadenge mah nang torekeun nya keur ngopi jeung wudud pas datang adzan atuh karak jedur ieu aing ngomong waliun min auliyaillah piraku aya wali kitu jauh kan api wali tapi bisa lain berarti itu bisa asal sungguh da jelema mah teu cicing dina hiji tingkah kadang-kadang ku Allah dipaparin hidayah dipaparin taufik dipaparin fadl dipaparin hikmah mah naik derajat tadina gedul jadi getol bisa jadi sanunya geus ngadenge hadis ieu anu tadina can duha oge naik duha isukan bagian sahanunya karena wasilah Imam Nawawi nyusun ieu hadis kemudian kurang kadenge tadina urang witirna can daek atau karak hiji naik jadi 3 kadang-kadang aya nu sataun wungkul kadina can witir deui kadang-kadang moal peuting para jamaah san muliakeun ku Allah wa basarahu alladhi yubsiru bihi cet Allah aing anu jadi paningalina anu eta jelema sok ningali jadi paningalina lain paningali biasa kadang-kadang ketika jelema takwa mah ku paningalina wungkul ku teu panana bisa ngadorong kana jelema daek ibadah urang mah geus popolotot panon geus rek kaluar ditah budak ngaji lain budak batu anak urang kalah malik molotot eta budak atuh meureun urang ngapanon loba teh pake nang sinetron jeung HP daripada pake beda sakitu ceuk batur urang ustad ku anak diledek kan jadah anak ya Allah coba
coba ke rumah ustad ajengan kiai pun ceramah pan jadi disebut sebagai macan podium ku pamajikan matalu balik penting teuing ceramah si ceramah balik penting teuing takol gue coba pamajikan nuhun atuh mah macan podium deket pamajikan jadi ucing kapulusan ayeuna aku ngaku waliun min auliyaillah nya gitu nitah kana pamajikan make tiung ge teu deui nurut bae tapi lamun wali masih gitu teuteupana can ngomong can teuteupana ngadorong jelema taat ka Gusti Allah. Sok urang pernah can di antara nu masih gana mursyid lamun dina thariqah mah ngarendeng tah nu tadi carita ke tempat piukna jadi barokah cai urut ngaleutna jadi barokah ngadorong kana daek ibadah ka urang sagala enah patilasan manehna jadi barokah tah eta mah geus tahap waliun min auliyaillah. Jadi tong nyalahkeun ka batur mau nginum cai urang ka memang urang macan makomna cai urang jadi barokah punten digondong kemulnya lain ieu mah mun ningali kana hadis ieu nang geus arek kitu mah barokah keun urut aing tak barokah heug wae nang lamun batur jadi teh biasa ulah nyalahkeun sasaha tepak udah ti urang. Kadang-kadang aya batur jadi huntu minta jampe ka urang coba ngajampe ke jadi huntu dibere cai urang we cagur bikin parah tadi nabulah gede doang jadi jeung tuhu jadi huntuna reaksi jampe nyotuin reaksi jampe mungkin parah wa yaduhul ladzi yamshu bihi leungeuna nu dikendalikeun mengendalikeun Gusti Allah geus jauh kana pimaksiateun tapi deukeut kana pitoateun wa rijlahu alladzi yamshi bihi Allah rek jadi sufuna anu eta leumpangna dileumpangkeun ku Allah geus jelas jauh tina pamaksiatan deukeut kana taat ka Gusti Allah moal pati-pati leumpang kecuali leumpang taat tah kakara sebagai buah daripada kesungguhan lamun komo mesti diangkat sebagai habibun min ahbabillah kakasih diantara kakasih Allah waliun min auliyaillah wali Allah wa in sa'altani aqaituhu nanu lain mah